Mukadimah miringan kalau dibayun. Para ibu sadayana neme parantos dibahas perkawis akhlak. Ari akhlak teh naon ku akhlak teh? Ari akhlak teh nya akhlak teh. Ari akhlak teh kalakuan. Sabab terkadang jaman ayeuna upami ninggal dina kitab Sulamul Taufik, masyarakat teu sadar gara-gara akhlakna awon atanapi teu terang ilmu akhlak, usahakeun bisa terjadi karena akidah atanapi pamurtadan. Di dia diterangkeun para ibu sadayana waridatu salah satu aksamin. Ari murtad eta kabagi kana tilu bagian. Sabaraha bagian cenah Bu? Tilu bagian. Naon ari murtad? Akhlak anu matak ngaluarkeun urang tina agama Islam. Tah ieu akhlak anu paling kudu diperhatikeun urang, kudu apal ilmuna bisi akhlak urang kaluar tina agama Islam. Hiji, urang kudu berakhlakan ka Allah. Dua, urang kudu berakhlak ka sasami jalmi. Katilu, urang kedah berakhlak ka makhluk salian di jalmi sapertosgeun ka sasatoan. Di dieu dibagi bahwa anu kaluar tina akhlak nu sahinggakeun. Oh, siap. Pada sareng katingal. Katingal Bu. Bade jagung di dieu mah nya. Masalah gareng teu cai di dieu. Balikkan tadi. Kahiji urang kudu berakhlak terutami akhlak anu ngajagi tina murtad. Tegasna kaluar tina Islam. Sabab jaman ayeuna seueur jalmi anu ngalakukeun atanapi ngucapkeun atanapi nekadkeun, padahal eta ucapan kalakuan jeung patekadan teh kaluar tina agama Islam. Mamawi di dieu dibagi bahwa murtad kabagi kana tilu bagian. Hiji i'tiqadatun. Hiji aya murtad patekadan. Naon cenah Bu? Murtad patekadan berarti ieu mah urusan hate. Kadua wa af'alun. Kadua aya murtad padamelan. Naon Bu? Padamelan. Berarti ieu mah urusan kalakuan. Katilu wa aqwalun. Murtad ucapan. Berarti ieu mah cariosan. Tah tekad laku jeung lampah. Tekad ucap laku jeung lampah ieu kudu dijagi ku urang. Bisi kaluar tina akhlak anu sae nu saenggakeun tanpa disadari kalakuan ucapan jeung tekadan anu sapertoskeun kitu teh ngaluarkeun urang tina agama Islam. Wa kullu qismin tina setiap bagian yang tasya'abu su'ban katsira. Tina setiap bagian dibagi-bagi cabangna dugi ka kenseur. Nu kahiji murtad teh murtad patekadan. Kumaha contohna murtad patekadan? Paminal awal asyakku billah. Hiji murtad patekadan teh urang kudu berakhlak ka Gusti Allah. Hiji teu kenging mang-mang kana ayana Gusti Allah. Misalna dina hate urang teh aya patekadan kieu. Allah teh aya teu, Allah teh aya teu. Tah aya kamangmangan dina hate sapertoskeun kitu, itu disebutna murtad patekadan. Buru-buru deui ngucapkeun dua kalimat
syahadat. Kartos. Awil awrosulihi atanapi mang-mang ka utusan Allah. Mang-mang kana yen rasul teh adalah nabi terakhir. Mang-mang bahwa rasul teh adalah utusan Allah. Mangka itu murtad pate kadan. Awil Quran atanapi mang-mang kana mujizat Allah anu dipasihkeun ka rasul nyaeta Al-Qur'anul Karim. Jumlah mang-mang kana ayana rasul anu jumlahna 313. Gitu. Tuluy tina anu 313 teh aya jumlah nabi rasul anu wajib dikanyahokeun. Jumlahna 25 nabi. Tina jumlah 25 nabi anu wajib dikanyahokeun nami-namina, ari anu 313 mau cukup dikanyahokeun jumlahna hungkul. Nu 25 nabi mah wajib dikanyahokeun namina, timimiti nabi Adam dugi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numawi aya laguna nya, apalkeun we lagu eta gitu. Tina 25 nabi aya di nabi ulul azmi anu langkung abdol, timimiti ayeuna nabi Nuh, nabi Ibrahim, nabi Musa, nabi Isa, nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumlahna aya 5 ulul azmi teh. Pangdina mian ulul azmi sabab godaan ujianna sangat ageung. Tina ulul azmi aya deui anu wajib diyakini, diimani, bahkan dituturkeun ajaranna, nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numawi ti nabi sareng rasul aya nu wajib diimankeun, aya nu wajib disyahadatkeun. Lain ngan saukur diimankeun. Ari nu wajib diimankeun mah tina jumlah rasul 313. Tina jumlah ayeuna nabi anu 124.000. Tina jumlah nabi anu 25 terkecuali hiji, baginda rasul mah lain ngan saukur kudu diimankeun ku urang, tapi kudu disyahadatkeun. Numawi syahadatna kumaha? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Terus kadua, mang-mang kana ayana Al-Qur'an. Nu mana Al-Qur'an teh? Cek Ibnu Abbas mah Al-Qur'an teh jumlahna 6000, 600, 66 ayat. Jumlah suratna 114 surat. Jumlah suratna tina 6000, 666 atanapi tina 114 surat. Kan Allah nurunkeun kitab teh awalna nama 104 kitab. Nu 104 kitab eta 60 suhuf, 60 kitab ka Nabi Sis, 30 kitab ka Nabi Ibrahim. 60 tambah 30 sabaraha? 80. 10 kitab ka Kanjeng Nabi Musa sarta acan Taurat. Jadi jumlah sabaraha? 100. Hiji ka Kanjeng Nabi Musa kitab Taurat, hiji ka Kanjeng Nabi Daud kitab Injil, hiji ka Kanjeng Nabi hiji ka Kanjeng Nabi Daud kitab Zabur, hiji ka Kanjeng Nabi Isa kitab Injil, hiji ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata kitab suci Al-Qur'an. Jumlah sabaraha? 104 kitab. Kudu apa? Tina anu 104 kitab maknana dikumpulkeun dina Al-Qur'an anu 30 juz, ayatna jumlahna 6000, 666 ayat, suratna 114 surat. Itu tuluy tina anu 30 juz atanapi tina anu 114 surat maknana dikumpulkeun dina suratul Fatihah anu 7 ayat, timimiti bismillah dugikakeun walad dolin. Tina surat Fatihah anu 7 ayat maknana isina dikumpulkeun dina saayat, nyaeta dina lapat bismillahirrahmanirrahim. Atak aktivitas naon wae kudu diawali ku bismillah, diakhiri dengan bi alhamdulillah.
Dina saayat 8 bismillahirrahmanirrahim maknana dikumpulkan dina bakna 8 bismi. Jadi bak kumpul ulang nyebutkan bak. Maka etate maknana samisaran maca kitab Allah nu jumlahna 104 kitab. Samisaran maca ayat suci Al-Quran nu 30 juz 114 surat genap ribu genap ratus genap puluh genap ayat kakaran nyebutkan naon bak. Matak di maknaan ku ahli tafsir dina bak ik atanapi bak iti bikana makana wabiyakunu mayakunu. Cek Allah ku kami perkara nu geus aya, ku kami perkara nu keur aya, ku kami perkara nu bakal aya, nu enggeus, nu eukeur, jeung nu acan, sadayana takdir kudrot irodat Gusti Allah. Matak disimpulkeun we saur bahasa Sunda mah di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Lamun ceuk santri zaman ayat tilu, aya zaman madi nunggeus, aya zaman mudore eukeur atawa bakal, aya zaman hal nyaeta zaman anu bakal. Matak aya fiil madi, fiil mudore, aya fiil amal. Kartos Bu. Nah, teu kenging dimangmangkeun eta Al-Qur'an atanapi mangmang kana ayana poe kiamat. Mang-mang kana ayana surga, mang-mang kana ayana neraka, mang-mang bahwa Allah bakal ngaganjar atana pintu, mang-mang bahwa Allah bakal nyiksa atana pintu. Ketika aya karaguan dina hate urang anu sapertoskeun tadi dimang-mangkeun ku urang, surga, neraka, ganjaran, siksaan, Quran, Rasulullah bahkan mang-mang ka Allah, mangka nu kitu dinamian murtad pate kadan. Hindari, jauhi kurang ketika dina hati urang aya kamang-mang karaguan terutami ka Gusti Allah. Numawi seueurkeun ngucapkeun dua kalimat syahadat supaya hati urang timbul keyakinan dijauhkeun ku Allah dina kamang-mangan. Kadua, murtate para ibu sadayana aya nu disebatkeun murtad pada melat. Seperti mana? Sujud kana berhala, sujud kana patung. Lamun ceuk dina ilmu tafsir mah naminana teh patung berhala teh Lata, Uzza, Manat. Eta teh ngaran-ngaran naon? Patung berhala nu sok diibadahan ku orang-orang kafir. Sujud kana patung mangka nu kitu dinamian murtad pada melang. Termasuk urang ge ngahormat jeung papada jalmi tong melebihi batasan ruku. Maksudna ulah dongkol teuing ka jalmi oge. Engke bisa disebatkeun kasebatna sujud terlalu berlebihan. Sapertoskeun orang-orang Jepang geudingnya orang Korea sok rada tungkul pisan sebikeun batasan ruku we nepikeun jiga ruku. Itu teteh-teteh teu kenging terlalu berlebihan ketika urang tawado handap asor jeung papada jalmi. Sabab anu kudu disujudan mah ungkul dat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu katilu, murtad teh nyaeta murtad ucapan. Bahkan ieu murtad ucapan seueur pisan cenanya conto-contona. Di antawisna murtad ucapan teh nyebat ka jalmi muslim, hei Yahudi, hei Nasrani, hei Majusi, hei jalmi anu teu boga agama, ngucapkeun ka jalmi muslim kitu. Mangka nu kitu direken murtad ucapan. Atanapi ngobrolkeun, atanapi ngahinakeun, ngenteng-ngenteng kana janji jeung ancaman Allah. Ah, kuring mah teu sieun kana janji jeung ancaman Allah. Kuring mah ayeuna teu percaya kana janji Allah. Kuring mah ayeuna teu percaya kana sifatna Gusti Allah. Kuring mah ayeuna teu yakin kana para nabi jeung ayeuna para malaikat. Ngucapkeun sapertoskeun kitu, mangka disebatkeun jalmi anu naon? Anu murtad, anu kudu dihindari ku urang. Atanapi ngahinakeun, ngaguguyonkeun, atanapi ngahalalkeun perkara ayeuna anu haram, atanapi ngaharamkeun perkara anu halal. Mangka eta ge disebatkeun murtad. Atanapi ngaharamkeun anu geus dijamakeun ku ulama bahwa eta teh halal. Mangka eta termasuk murtad ucapan. Tah akhlak urang kade jaga
tina ucapan urang, pateka dan urang, pada melan urang, ulah sampai kaken kaluar tina agama Islam. Sabab seueur zaman ayeuna tanpa disadari, ternyata urang teh kena kana naon? Kana murtad. Padahal mah ayeuna geus murtad kulantaran teu apal elmuna, ayeuna loba nu ngalakukeun sapertoskeun kitu. Tak teu meunang ngucapkeun lamun lain ucapkeunana, teu meunang ayeuna ngalakukeun lamun lain kudu dilakukeun, terutama kudu diolah hate urang supaya hate urang lurus, yakin ka Gusti. Kagusti Allah, sabab urusan iman mah urusan urusan hate. Daya jalmi ayeuna istilahna urang nu hadir di tempat itunya ngaku bahwa urang teh leuwih mulia, bahwa si itu mah hina di hadapan Allah mah jalmi anu pangbersih hatena nu leuwih yakin kagusti Allah, ta eta jalmi anu paling dipika cinta ku Gusti Allah. Da kabeh ge urang teh dijieun tina taneuh. Leres teu? Dijieun tina taneuh urang teh kabeh teh. Kumaha cenah pangna dijieun tina taneuh? Kan awalna urang teh dipacul, Bu. Geus dipacul urang teh diratakeun. Geus diratakeun urang teh dicayan dikeum ku cai. Geus dikeum ku cai tuluy di aura naon? Bini pare. Nya tuluy jaradi. Geus jaradi jukutna dipiceunan, namina dimino atawa napi diramet. Itu kan? Geus gede-gede aya buahan, geus koneng nepi ka koneng tuluy urang teh dikumaha? Diarit. Geus diarit tuluy urang teh diirik. Diirik teh dikumaha cenah? Nya dipisahkeun antara daun ajeung buahna. Geus diirik tuluy dikarung, dikarungan urang teh. Geus dikarungan tuluy urang teh dibawa ka imah tuluy dipoekeun, dipanaskeun urang teh. Geus dipanaskeun, tuluy urang teh dikarungan deui. Can garing keneh, dipoe deui, dikarungan deui. Geus garing, dibawa urang teh ka tempat gilingan, dihelar urang teh. Jadi we urang teh naon? Beas dipisahkeun urang teh jeung baju urang pileuleuyan. Geus jadi beas, dikarungan deui, dibawa ka mana? Ka imah. Geus dibawa ka imah, tuluy disiuk. Tuluy diasupkeun kana mezikom. Geus diasupkeun kana mezikom, diisikan urang teh. Geus diisikan, dicayan, dicolokkeun 45 menit urang teh kapanasan di dinya teh. Nepikakeun urang teh hipu. Geus hipu disodok urang teh kunaon? Ku cukil di kana piringkeun. Geus dina piring urang teh dibanjur ku sambal, perih ta urang teh. Ditambahan peda buntung gitu. Ditambahan jengkol. Jadi dahar dia. Tuluy urang teh didahar ku inung bapa urang. Asup ka guha urang teh. Poe bahkan dilemeskeun urang teh, ditelan urang teh asup kana jero beuteung inung bapa urang. Ngaran-ngaran inung bapa urang geus wareg, timbul syahwat. Akhirna inung bapa urang teh berhubungan suami istri. Tah tina ayeuna berhubungan suami istri, hasil sperma kakiatan sareatanna teh tina naon? Tina sangu. Jadi urang teh babaturan jeung naon? Jeung sangu. Tadina urang teh tina taneuh di mana? Di sawah. Tah maksud jelema tina taneuh teh kitu. Urang teh tina beas tina pare di ditina di sawah. Matak jelema dicipdakeun tina naon? Tina taneuh. Ngan prosesna eta taneuh nya eta taneuh dijadikeun hala beas di dahar ku inung bapa urang. Inung bapa urang berhubungan jadi cai mani, akhirna we jadi lahir saha urang. Tuh, kabeh ge jelema nya tina taneuh. Jadi anu mulia mah jelema anu bersih, jauh tina hate teu murtad, ucapan teu murtad, padamelan teu murtad. Maka jaga riksa urang sadayana tina pamurtadan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Siap. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Salajengna para ibu sadayana, kulantaran urang kudu jauh tina sifatan naon? Sifatan murtad. Mangka urang sadayana itunya kudu ngajaga diri urang
tina anu dosa. Tegasna buru-buru dosa urang teh tobatan ka Allah. Bisi aya ucapan atanapi padamelan atanapi patekadan urang anu disangka ceuk urang teh henteu naon? Teu murtad padahal naon? Murtad mangka dosa urang buru-buru kurang tobatan. Ari tobat hukumna kumaha? Wajib. Iraha wajibna tobat? Pauron. Ketika urang dosa dina pada harita urang kudu tobat. Teu meunang diingkekeun. Cenah nyeun di dosa tobat deui. Kitu nya. Nyeun di dosa pauron tobat deui. Kasaha wajibna tobat? Ala kulli mukallaf. Ka setiap jalmi nu mukallaf. Naon hartosna mukallaf? Baleg tur boga akal. Ari urang baleg teu? Baleg. Urang boga akal teu? Alhamdulillah. Pangna ngaji ge meureun teu galelo nya boga akal. Ari urang hideung teu? Geus hideung, geus bisa ngabedakeun mana anu asak, nu ata, amis, pahit, beureum, hejo, koneng. Eta berarti mukallaf nu kitu teh. Tegasna mukallaf jalmi anu kataklif ku hukum. Tos lah. Aha, ara ibu sadayana, alhamdulillah guru urang sadayana di Madinah. Dituju di Madinah ayeuna bade ngaduhikeun tausiah ka urang sadayana bade nyarios urang kupingkeun sareng urang nyuhunkeun doa ka anjeunna salamna ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng urang doakeun urang sadayana mudah-mudahan mantenna sareng sadayana jamaah dibalainan kesehatan kesalamatan haji adalah umroh anu makbul sareng mabrur mulus rahayu berkah salamat. Ya baik banget terus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.